Rupa-rupa tatangkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat ceria, kumaha damang? Mugi urang sadayana diparing sehat walafiat. Dina dinten ieu urang sadayana bade diajar bahasa Sunda ngeunaan tatangkalan. Tatangkalan nyaeta salah sahiji banda hirup nu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tatangkalan teh loba manfaatna pikeun jalmi jeung sato. Bahagian tatangkalan. Nu kahiji aya daun. Nu kadua kembang, artinya bunga. Nu katilu regang, artinya ranting. Nu kaopat buah. Nu kalima dahan, artinya batang. Nu kagenep akar. Tatangkalan teh loba rupana, diantarana nyaeta aya tangkal buah, tangkal sayur, tangkal ubar, jeung tangkal kembang. Tangkal buah. Nu kahiji aya tangkal cau, artinya pohon pisang. Nu kadua aya tangkal danas, artinya pohon nanas. Nu katilu aya tangkal kalapa, artinya pohon kelapa. Nu kaopat aya tangkal kadu, artinya pohon durian. Nu kalima tangkal mangga, artinya pohon mangga. Tangkal buah aya tangkal cau, tangkal danas, tangkal kalapa, tangkal kadu, jeung tangkal mangga. Tangkal sayur. Nu kahiji aya tangkal bonteng, artinya pohon timun. Nu kadua tangkal jagong, artinya pohon jagung. Nu katilu tangkal bayem, artinya pohon bayam. Nu kaopat tangkal bortol, artinya pohon wortel. Nu kalima tangkal suuk, artinya pohon kacang tanah. Tangkal sayur. Aya tangkal bonteng, tangkal jagong, tangkal bayem, tangkal bortol, jeung tangkal suuk. Tangkal ubar. Nu kahiji aya tangkal jahe, artinya pohon jahe. Nu kadua aya tangkal kumis kucing, artinya pohon kumis kucing. Nu katilu aya tangkal sambiloto, artinya pohon sambiloto. Nu kaopat aya tangkal seureuh, artinya pohon sirih. Nu kalima aya tangkal koneng, artinya pohon kunyit. Tangkal ubar aya tangkal jahe, tangkal kumis kucing, tangkal sambiloto, tangkal seureuh, jeung tangkal koneng. Tangkal kembang. Nu kahiji aya tangkal kembang melati, artinya pohon bunga melati. Nu kadua tangkal kembang matahari, artinya pohon bunga matahari. Nu katilu aya tangkal kembang teratai, artinya pohon bunga teratai. Nu kaopat aya tangkal kembang sapatu, artinya pohon bunga sepatu. Nu kalima aya tangkal kembang eros, artinya pohon bunga mawar. Tangkal kembang aya tangkal kembang melati, tangkal kembang matahari, tangkal kembang teratai, tangkal kembang sapatu, jeung tangkal kembang eros. Nah, sampai di sini dulu ya. Bagaimana sahabat? Jika ada yang ingin ditanyakan, boleh langsung WhatsApp Bu Sri. Jangan lupa untuk menjawab kuis melalui voice note dan mengerjakan buku paket bahasa Sunda halaman 105. Tetap semangat, hatur nuhun.